Aduh. Aya info mah nuju mararasak di saung teh. Tuh geuningan. Ih, beben. Masak? Keur masaknya? Mohon. Oh. Ih, aya Bos Jengki. Ye, maaf Ben, maaf. Maaf. Bos, damang. Wah, coba save heula. Save kan heula. Nah, guys? Aduh, aing mah apa guys gitu. Kayak mana lagi? Hey, hey. Ayo orang kali orang ngariksakeun heula yuk. Ih, oh nya marasak ieu teh. Tengah tengah jakan. Ih. Ih, aya kalapa. Menang rasa kalapa ya? Ih, tuh. Rageman geuningan. Guys, moal bakal bisa upload video hampura. Soalnya ieu heula ngalak kalapa. Ngalak kalapa heula. Tuh. Oh, bah, eh kalau. Ye. Ngalak kalapa. Damang. Ih, kalapa. Ih, Kelapa pakai susu guys. Aduh, mantapnya. Lihat, mantapnya. guys. Mantap banget nih. Iya tuh, aduh. Dikelilingi bukit-bukit yang rimbun. Heeh. Rimbun. Poeknya tuh. Iya. Iya. Di sana itu kita mau mendung. Heeh. Terus sebentar lagi teh badai hujan. Badai hujan. Eh, Bapak produser. Keur ngedit tak ngedit. Mana itu? Naon eueuh beak. Aya. Sebenarnya pusing. Iya pusing sih. Wes. Ini di mana? Padahal dari liur tukang. Dihareup mah heueuh. Gerobak. Aduh. Nu hayang kalapa tukang ka dieu meuli we. Heeh. Jauh teuing gitu. Jauh teuing. Eta ge maksakeun tuh turun lagi kot dudurududan tuh. Ngerem kot kieu. Luhur lain. Heeh. Lah, heuh teh eta hanap. Sama bisa upload videonya guys. Heeh. Paling besok lah. Besok upload videonya ya. Bikin konten heula ke sore. Terus kitu we heula ieu mah tanpa ieu we. Setornya. Si Dudut eueuh mun nanyakeun si Dudut, si Dudut eueuh meuli asin. Meuli asin heula. Kira di sepil mun keur daharna. Heeh. Atuh guys, ke dilanjut deui. Lanjut deui. Ding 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 ding.